Saya jadi mah deh. Sahawan ya nan, sebut yang ada. Di mana kahakana? Nah itu buat tara barang hakan geblek buat DDWK. Ngal juru uyah batu weh yang digugulung teh. Ramat segala tadi bersihan sugan imah teh. Pun deka. Hei. Hewa. Satu. Ampun, Gusti Agung. Urkeun jadi sungut ieu teh. Pun deka. Woi, wa. Ong main teungeul atuh, wa. Sialah, ngabangun sae. Bukan saha sia asup teu bebe ya. Wa ulah kitu atuh, urang datang ka ditu secara baik-baik. Hanya baik-baik ngebongkar panto. Pan urang ti isuk nungguan di dieu. Wayahna we ku urang panto dibongkar. Da lapar atuh wa beuteung teh. Ti isuk urang can baranghakan. Da mantakan ari liaran mawa timel. Da piraku atuh wa kudu ngagegedag timel ieu teh. Pan jauh. Ini sia teu mere duit deui keur sia. Perjalanan jauh oge. Ini banget. Duit di mana wa? Wa nyaho meureunan kolot urang teh geus eueuh. Urang hirup sorangan. Di ditu ge urang nganggur. Wa. Ngan uwa wa sia mah. Wa. Wa tere deuk ka uyuhan. Sanajan uwa tere urang mah nya ka uwa. Teu paduli urang mah. Uwa tere oge. Ampun Gusti, balik sia ka ditu, balik. Hanam balik. Bere ongkos ku aing ye. Berak waek tega. Jang naon ka dieu atuh ari ngan ngabebanan aing mah. Aing geus 1000 hirup sorangan. Komo duaan meureunan. Balik eno balik telepon Indonesia. Beban naon ite? Ampun, Dika. Jog eno pantong geus dibuka jeung ingkah itu. Moal deka moal imit. Arek mantok masih teh, ngan hayo we. Yang di dia. Nyaho pan di dia teh. Moal. Kayak anak runyem. Atuh kenae. Dia waktu ketebus bulok-bulok acan euy. Kenae urang jadi kuli mangul. Ayeuna sia ngomong kitu, nupu gumah hardolin sia mah. Pangbalikeun lah beas bulog mah karek tilu karung mah gampang wa. Urang jadi tukang kuli mangul ge. Caduk ah sia gawe na geungan ukur molor nyilung enong di dieu sapoe mun dikeplit-pliting dek teh geus jauh pan ti ditu teh moal moal diampihan ka jenting cenah sare di luar sia juk dek mah di luarnya anjing nah da piraku atuh kudu balik deui pan jauh piraku waek tega dewek geus lila ngurusan adisia sakitu kituna ayeuna sia rek nurut ka aing nya. Atau mungkin ripuh hirup aing ngurinan kebebanan, gue siya. Siya mas Sarwa we jeng kolot. Kia gede deke lulusan SMP, ulah tika disarwakan jeng adi deek atua. Ayana siya rek init mawa. Ayana aing beak kesabaran ya ke siya. Ayana lamun siya cincinkan di dia, dibejatkan si lulusia ku aing. Tau ngaku wa siya. Seukur wa tere aing. Mual deke mau kudu init-init dian dika dia. Cadu deke mau kudu init dian dika dia. Neng terewe lang Kagurat jagat aing kudu bisa init tika dia lah. Awas bian peringatan sia ieu. Lamun sia teh init wae, ayeuna aing rek nelpon polisi. Ditangkap sia. Geus lah ji ka itu laporkeun. Itu ayeuna mah sia init ka ditu. Ampun. Benernya. Kita init wa ka deek bener. Mual nyesel wa, nita init ka daek wa. Deka tetarima lah kot diserwa kenyang kirik, jauh-jauh kirik, jauh-jauh dewek di Sumatera ka dia. Mual lah dewek mual nincak-nincak deka dia. Di Basoka ka dewek imah noge di dia. Mual deka mual. Aduh. Tang deka. Nyapiraku ari kudu balik deui, da jauh atuh. Sumatera teh ada lain jarak deket. Nya uwah duit, dikanya lapar di beuteung. Ari asup deui nya kumaha? Mah kudu ditarima deka euy. Ye nasib nya kulit hideung
nasib ge hideung. Tomah. Aduh, pun Gusti. Piraku balik deui lah, Deka. Aduh, bismillahirrahmanirrahim. Wa. Geus wa deui sia teh naon di mall? Ngabangus. Wa, tadi Deka ngungkit deui masalah tadi nya. Hampura we tapi Deka ieu mah. Tadi cenah wa rek mere ongkos ka urang. Kajian cenah cek wa ek di ongkosan cek wa ge tadi. Urang lek minta deui ongkos we. Urang ge tadi tu bela-belaan ngajual doma wa hayang tepi ka imah wa teh maksakeun ngajual doma hayang nya rumah. Ngalasugan tadi nama pek teh geuningan di dieu dianggap kicik. Ku wa teh dianggap kicik. Wa hina. Enak mah dek minta kebijaksanaan uwa we ek minta kejo arek itu oge aduh udah kudu ya. Merenan wa ambil nyatu disyuk geblek gua teh unit tai pebangusan we tika remuy